taraweh jam 8 ke jam 1 berapa jam tahu opatnya opat kali 5 juta 20 tisuk di kalohor 20 tas lohor di 20 jadi kesuara tak 60 kali 5 poe 300 takop sodakoh dia nggak itu kudu mikiran naon eta ngomongna ya ngomongna seorang guru besar pun yo mulai nu daek dan dikekeyak dijejowet urang tak doakeun anak sing loba rezekina bisi tahun hareup rek 2000 pariwasa sok urang sadiakeun deui aja ngantong cara aya atuh daharna sederhana teuing teu sok ganeng kumaha sakitu hanya asa kitu mah wajar keneh we eta ngaranna termasuk menu nyamut heula mun urang nyamut pan menuna kitu magodog petek geus balik deui ka dia Ra'aital akhirata aqrabu ilaika min antar halailah. Akhirat itu lebih dekat daripada perjalanannya. Ti dia ke akhiratnya sakitu, tapi cek urang ieu akhiratna gitu. Lamun di abah ku aing lila tapi ditanya ku aing bibir panon akhirat. Akhirat teh ujung. Kullu atin qarib, setiap yang akan datang itu dekat. Kiamat dekat, maut tak gitu geura. Tong dianggap kudu da beh ditu we nama urang mak belagu heula. Tipuan. Masuk. Ayo. Ma hajabaka anillahi wujudu mawjudin ma'ahu. Walakin hajabaka anhu tawahumu mawjudin ma'ahu. Tos beres dihanap ya. Sarua jeung kae payata sawaru teh. Sabenerna mah Allah antara maneh jeung Allah mah panghalang. Panghalang. Mahajabaka anillah wujudu mawjud ma'ahu. Teu aya benda teu aya nanaon penghalangan antara diri urang jeung Allah. Walakin hajabaka anhum tawahumu mawjudin ma'ahu. Urang teh boga pikiran yen aya nu wujud salian ti Allah. Kuduna nu wujud kabeh Allah kitu enggeus. Keur bahasa pribadi atawa keur bahasa anu geus sapemikiran. Sapaham kade ulah diomongkeun kanu can pahameun sok rame tepa henteu penyakit datang hati-hati ngomongkeun nu kieu mata kana sok warningnya awas tong sok ateul hayang pidato nu kieu pake heula ku maneh cing seueuh tepikeun heula maneh ieu mah karek meuli motor geus tah motor can ngajaran dek kakopaekeun maneh bager teuing boga ilmu can dipake geus dibikeunan we ka batur bager teuing sabelgog pake heula ku maneh cing seueuh cing dipikir nepi heula tong atuh hayang pidato nu kieu mah ikam mah keur sorangan heula lamun arek-arek teuing ngomong ge kudu puguh ujang geus rada paham geus aya hiji we anu ngadengekeun tahu aya aliran sesat ti urang ieu eta pan sok adinya jigna lanjut laula duhuruhu fil muqawwanati ma waqa'a 'alaiha wujudu absar. Allahu akbar. Allahu akbar tapi yang seri rek anjeun serikeun diri sorangan terus. Laula dhaharat sifatuhu idmahallat makunatu. Naon idmahallat teh? Narima lebur. Ieu hayang jerik campur hayang seri. Kenyao. Laula duhuruhu fil mukawwanat, kalau Allah tidak dohir pada makhluk mawaqa'a 'alaiha wujudu absar moal bisa nejo maneh ieu panon bisa nejo tihang lantaran di dia aya ituan di dia aya ituan disambungkeun ku itu jadi nempo goreng bawang dina buduk ninga di dinya aya ituan di dia aya ituan disambungkeun ku itu dalam mun anjeunna teu dohir di makhluk dina goreng bawang jeung dina irung urang atuh moal bisa ngangse aya kabel ruhani tong nyalahkeun ana mun can paham tan salahkeun itu duruk hade ta kitabna bisi ragu-ragu tingali batur Gusti
Atuh dohirna tongan sakieu tamahan deui we saeutik mah. Merjih-merjih atuh tihang teh. Urang teh sok nyental leuwih. Overdosis. Andaikan dari tiang ini sekarang keluarlah cahaya. Broy. Kawas baterai cuk urang. Masya Allah, ajib, luar biasa. Kalau dari semua makhluk ini Allah harus mendohirkan sifat asli dia, hancurlah alam ini semua. Ditahan deui ku anjeun. Kalau Anda dibuka hijab telinga oleh Allah, Anda tidak akan bisa tidur. Seperti Anda punya rumah di dekat bandara. Saya pernah sare bulan yang lalu di Cengkareng. Jemanehnya, oh tah Judin Milu, ajudan kuring. Itu hotel naon citu. Eta teh pesawat. Nah badag mana pesawat jeung malaikat? Di dalam Minhajul Abidin, kalau hijab telingamu dibuka oleh Allah, maka kamu tidak akan bisa tidur, sebab bolak-balik malaikat nu ngangkat amal turun naik ngeguru terus-terusan. Lau doharat sifatuhu idmahalat mukawanatu, rajat di alam kabeh. Direm ku anjeunna. Geus sakitu mata sia mah sakitu. Gitu ai penyate jongjone penyate alam teh kieu we, natural. Natural cek jurig sekuler mah. Alami. Allah teh ciga gawena, cicing nunutan. Kumaha Gusti geus dijieun makhluk teh geus. Petugas geus tarurun geus. Keur ka rumah ayeuna teuing tempoe ku sia. Gusti naon kitu? Istirahat capek. Urang mah kos kitu ka Allah teh. Robnya itu tidak jelas Rob. La ta'khuduhu sinah wala naum, teu pernah ngantuk, teu pernah sare. Kendalikeun kabeh. Dikendalikeun kabeh. Pak, kalau mata kita dibuka hijabnya ku Allah, moal bisa bentak salira. Iya nu ngagulung sabaraha ribu setan keur ngagulung. Naon sababna manehna nyerang ka urang bisi muncul jelema makrifat ge. Pak ai kudu dibejakeun mah. Hampir gagal ieu pengajian. Gagalnya bukan apa? Tempat ada, konsumsi cukup. Sayanya sakit. Sirah ti babaranting. Ngaji pertama kamari ka kalayangan. Kaluhur. Naon ieu? Eta setan sabaraha ratus abringan nu ngahalangan. Ulah sia, ulah muka hikam bener bisi marifat jelema ka Allah. Doakeun anak doakeun. Marukan aya anak keur cager. Cok teh nyawa mun anak kaluhur, babengkak. Mulai ditulung Gusti. Ripuh ka ngaurup nu kieu mah. Ngaurup marifat ripuh. Teh kudu dibejakeun mah. Sanggup keneh ngaurup alfiah kudu juman samsiah di 20 poe kan Gusti. Borobot ilmu alat mah bebari. Nu kieu jurigna setan sabaraha ribu. Heg rupa jarore heuh. Heg urang dibuka hijab. Mereka gituan terus. Lau doharat sifatu idmahalat mukawanatu, raja alam kamu. Yakin? Ragu-ragu. Sebenarnya keluar dari Islam. Yakin dah. Itulah sebenarnya. Kita kahajak ku Allah, cek Allah keun. Sakitu maneh nempona sakitu. Jadi barang tempat temu teh, oh indah nian. Indi. Jadi lagu tuh jadi lagu deui wae kumang jajan apa. Sukabumi kota indah. Cek aing, da teu kadeuleu juridna. Make hikam. Hawanya sejuk dan nyaman. Nyaman sote bubuhanana we angin di barat anu gede teh digelebukeun ka dieu.
pemandangan indah nan alami. Da setan teu kadeuleuk. Panorama yang menawan. Di utara menjulang tinggi Gunung Gede dan Pangrango. Di selatan terhampar luas pantai Pelabuhan Ratu. Lamun barijil jurig pelabuhan katrek moh urang rek kumaha inah. Aya manfaat aja ngaji hikam teh. Aya pencerahan pemikiran, namahan wawasan. Kuliah sabaraha puluh tahunan nu kieu becu. Kudu ngarti pendidikan mah tuh. Kuliah sabaraha puluh tahunan hayang wawasan. Doakeun, da anak ge lain guru, sama-sama pasien, sama-sama pendengar. Aya jajan basyariah, jajan ruhaniyah. Jajan basyariah nama nu kitu teh bubututan. Sugane aya ruhaniyahan saeutik. Lanjut. Adharo kulla say'in li'annahul batin. Bener. Hayo gancangan. Wa tawa wujuda kulla say'in li'annahu dhahiru. Aduh. Kumaneh bahas sok ngacung. Anak istirahat heula. Sok saha we saha. Tong sok api-api. Api teh nyaho, buah-buah heueuh. Adharo kulla syai'in, atas irodah Allah dohirkan segala sesuatu. Aya daun, aya batu, aya cai, aya angin, aya tangkal, aya beuti, aya luhur, aya handap, kabeh didohirkeun kabeh. Adharo kulla syai'in. Gusti kunaon make nyieunaan makhluk nemongan. Aing nemongan ka sia. Jelema nyumput. Kusabab keur perang nyumput, tapi babaturan ulah salah neangan posisi, diacirkeun ka luhur. Kode. Naon kodena umpamana daun kalapa. Aduh, zaman Pak Harto Bareto janur kuning. Cek musuh, musuh dan nyumput. Cek babaturan. Eta mana sih? Eta janur kuning. Eta. Oh. Kek. Ada kode-kode. Aing mana di mana? Teu kadeuleuk aing batin. Jadi hese aing neangan. Eta kaluhur daun kalapa goblok. Oh. Gusti teh kitu. Cukur teh, Gusti di mana? Oh, coba. Kumaha atuh? Eta deuleu eta. Eta deuleu kumaha Gusti? Abak si aya sorangan heulana. Kita. Gusti naon deui Gusti? Tatangga jauh hareupeun. Ta batu, ta karpet, ta kursi, ta kitab, ta. Eta teh aing, Gusti. Nges kamari ieu ge ngaleuwih eceset. Ajangan jadi ieu Allah hati-hati ngomong hareupeun bodoh. Tapi tong jadi jelema bodoh. Ye, ari jadi cara nu bodoh jadi teu nyaho, ari cara boh ngomong jadi ngalieurkeun batur nu kieu mah. Kumaha tuh maneh heulanan? Ieu teh nemongan. Tak diduruk ya, coret atau coret. Mun ente rek jadi pemain bola, sedang dilatih ku si Pele baheula. Ku si Roberto, Romerio, sabab urang pemain kampung itu internasional. Lain urang kudu. Jadi Roberto salah. Naon salahna? Jadi mun lumpat manehanana make suku. Tata itu kita jelema beletnya nyalahkan ahli. Terus waktu ngaheden Roberto Romerio waktu itu Van Basten juga salah itu. Apa salahnya? Kuduna ku irung.
Ya. Liku Arabi. Leres. Nu disebutkan papanggih jeung Allah teh lain maneh. Hayo he, mana cahaya ngabeledag teh? Mana cahaya ngagayabag teh? Mana cahaya biru? Neangan naon? Cahaya biru mah spiritus saya beuleum heuh. Aya nu disebutkeun papanggih jeung Allah teh ieu. Paham kana ieu. Dan nyo ieu mah geus tibaheula. Ku ieu mah ngan ia tenembus. Ketika Anda bertemu dengan Allah. Kalau sekarang Anda ketemu, kayak babarengan teh ada di itu. Kurbah teh. Mun ayeuna teh kapanggih eta, jangan harap di sana mendapatkan itu. Faman kana fi hadhihi ama, wa fil akhirati di dia lolong, di ditu leuwih lolong. Wa adallu sabila. Tong dipake muludan nu kieu mah. Tong dipake rajaban. Tong dipake tabligh akbar mararamean lah ngawi susurakan sukses buktinya pejabat datang kori datang 10 juta ewang dibere nage malah macet jalan oge sukses eta kitu patut tabligh akbar teh hakikat tauhid mah teu dibahas ieu tauhid ai tauhid mah penyatuan satu mah wahdah. Urang mah nyebut tauhid teh satu, cek saha tauhid satu, ku belet maneh teu ngaji sorop ka nyahoan sia. Wahada yuwahidu tauhid. Wahid hiji, wahada ngahijikeun. Jago ilmu tauhid teu becus tauhid. Ilmu na we ngabalak-balak aiderna kiraha atuh. Oh ya rek nyamal moal, arek mana buktina? Toh. Iya cengek iya uyah iya kang rek nyamal hukumaha tuh iya cengek teder kana coetkeun Raden cengek Rangga Uyah Papatih Demang Tarasi perang di negara coet dirindas ku Raden Mutu jadi sambal tauhid da kudu campur seni ngomong campur dikir campur cerdas hayatu maneh naik ka dia gantian urang ngadengekeun paling lempeng maneh ngomong heuh jadi nu disebutkeun mah nu ngadengekeun ge sararangkeun da kudu aya senina ngomong. Coba yang turutan bieu. Negara Sambal sok. Hese seni teh. Raden cengek. Oh, polomeuna kurang, ngebeb da. Malaku. Jadi langit. Raden cengek. Rangga Uyah. Itu aja ngadak dibawa ke mana jelema teh atuh kumaha aing geus eta. Papatih Demang Tarasi. Perang di negara coet. Dirindas ku Raden Mutu. Rajet jadi sambal. Trok tok. Ya wida pak bumpi. Puk. Coba maneh. Misalkan mereka ke latihan sorangan meh buka tauhid mah derna lah wujud kita bako ilmu tauhid nya segala rupa dibahas dina naon dina tijan majazi jeung segala rupa nafsiyah salbiyah mani manawiyah saya eta kedah eta teh naon tadi bahan-bahan tauhid derna tauhid mah dah sikanyaho jeung segala rupa pikih tauhid tasawuf Quran hadis ilmu segala rupa digalokeun di dinya kakarek eta jadi naon jadi sambal alias jadi tauhid baru tauhid teh contohna ku Raden cengek tambahan deui ilmu ieu sekalian jampe luar biasa bilam fita ngomong
wa bilam fida hartina belum puteuy jeung belum pedah ngacaprok di antara jelema nu bisa ngelehkeun abu ibu lago jejen nagro mang dili sajenah tukang nemok baru kelehna jejen lain ku kiai ku tukang temok pengarsa jeung Anissa di Jakarta bejana ngaji nahu heeh sok pangerabkeun ye abdi boga kalimah sok lah minka khabarukana lugatu naflin eraba minka min harfu jarin ka dhamirul muttasilun barizun ismuina mabdiun alal fatih bi malijarin salah cepone kumaha teh ngarab teh khabaru mubtadaun salah geus sababaraha balik di Arab salah deui piraku saya kudu eleh ku ente maneh pesantren di mana kurang cerdas atuh cenah naon kitu lain minka manuk paingan tulisan apa mim nun ka lain minka manuk khobaru hiber kana lugotu leget naplin napal manuk hiber kana leget atuh pantes juring citai eleh cenah taluk aing taluk sia hiji aing sasalaman ka si sadili tukang tembok teh guru aing sia aya kituna ta nomor kadua nu bisa ngalehkeun ka anak amanah di urang nagrog tukang kuli bangunan tukang kayu tadi uk hareupeun masjid nu baheula di dinya anak balik ti pondok tun sok utun nyebutna utun balik ti pondok ngaji tauhid komoe ya ama boga soal tauhid naon mak sok kai saja teuing jati dat disifat kunaon ruksakna cukup aduh ieu tauhid jero ieu zat-zat sifat ruksak teh fana teh kapangita teu haluk can anu mah heuras ti baheula sifatna can taluk teh geus dilai setengah jam talukah naon ragaji tun ragaji nah kumaha kitu kai saja teuing jati kai jati dat disifat cepret ku sifat kunaon ruksakna teh sifatnya ku ragaji ku jadi lain eleh deui wae tah si Udin anak ketika ayeuna sok seuri mun papanggih jeung aing eleh geus aya terus jadi kayak can beres nu tadi wa tawa wujudah kullasain tuluy ku anjeunna di tawa di naon teh tawa teh mana ngalogatan naon di gelar naon ngalipat tawa ngalipatnya tina toyun teh nya toyun heuh bener ku sabab Allah yang punten bahasana widi Gusti nemongan arek eta teh arek tak umpet ya arek susumputan ngadamel naon makhluk kos naon tadi janur kuning ciri naon we heuh tuluy wa tawa wujuda kullasyai'in tawa wujuda kullasyai'in tuluy ku anjeunna dilipet ti sakabeh nu wujud ditarik ka anjeunna ku sabab anjeunna dohir ngadamel nu dohir anjeunna batin dikenyed anu dohir dikenyed anu batin anjeunna geus karti meureun engkau jauh aku jauh engkau jauh aku dekat engkau dekat cek Allah Gusti Gusti abdi tebih teh ka Gusti kumaha sia we hayangna hayang deket cing deket ka aing hayang jauh-jauhan aing kitu we Gusti lanjut
Rayeuna ajengan tantan dirawat di rumah sakit anjeunna kedah ka Cianjur heula. Mangga wilujeng doakeun Hilman rayeuna kantos pasantren di dieu nuju dirawat repot. Al-Fatihah. Doakeun pantengkeun kalbu sararea ka Allah sing turun syifa Allah ka rayeuna. Allah mah teu mustahil nya ngadamal perkara geus repot damangkeun. Ayo abaha laka antaduro ma fil muqawwanati wa ma adina laka antakifa ma dawatil muqawwanati. Allah membolehkan kita melihat makhluk. Tadi geus dibahas Fan. Ai makhluk teh naon teh tadi teh? Kos, jam, ba, tan, heueuh poho deui. Makhluk teh kos. Allah abaha membolehkan bahkan memerintah supaya kita melihat makhluk, melihat dengan kacamata makrifat, dengan pengetahuan luar dalam. Tapi Allah tidak membiarkan kita macet ma'adawatil mukawwanat, macet di jambatan teu meunang. Alat penyeberangan. Kulinduru madza fis samawat. Lihat apa yang ada di langit, fatahalak babal afham, maka engkau akan paham. Walam yakul undurus samawat tuh. Tenyo langit henteu, tenyo perkara nu aya di langit. Supaya mana bisa nyebrang ke Allah melalui eta perkara. Lain nenyo langit. Walam yakul undurus samawat li alla yadullu ala wujudil ajram. Supaya mana ulah macet dina jirim. Lanjut. Al aqwanu thabitatun bi itsbatihi wa mamhuwatun bi ahadiyati datihi. Kalau kita melihat alam ini semuanya sabitah. Jeneng. Gunung, aya, laut, tatangkalan, batu, encai, aja lemak, satu-satu, aya sabitah. Biisbatihi eta teh bager ku Allah diisbat, ditetepkeunana, dianjerakkeunana, tapi sabenerna mamhuah lebur, lain lebur rajet. Oh engkau hancur lebur. Tuh tenan naon. Maksud lebur ku pandangan kolbu leungit si ieu da urangna nembus ka ditu. Mamhuwah bi hadiyati dzati. Bisa hayang dicontohan teu? Tapi jorok saeutik. Ya kudu ditawarkeun heula nu kieu. Tenan naon lah jorok-jorok saeutik. Jelema belegug, lalaki belegug, judul lagi lalaki belegug. Aikur bobogohan ka pamajikan teh muni there is no I love but you. Tiada yang kucintai kecuali engkau, hanya engkau. Lagu Kus Plus teh baheula zaman urang di Sanawiyah. Beribu-ribu pohon kelapa hanya satu pohon beringin. Beribu-ribu jenis wanita hanya satu yang kuingin. Ayo guys, ayo memeh kawin mah ayo ditutup. Tara aya kabogoh itu telepon kabogoh ngahaja neng dangukeun tah dut. Tapok borok ditutupan. Hee sieun kadenge kerek. Pekem kunaon. Bantal. Si mungeun pan kerek urang naon. Pokoknya aya bae teu tembong. Yang ada adalah penampilan. Oh, mobil silih genti da menang nginjom ieu. Ai geus jadi pamajikan lain cerita. Lihat, fankihu ma toba lakum. Wa ja'ala bainakum mawaddah warahmah. Henteu mahabbah. Iya, hari mahabbah mah kalimat mahabbah masih kena aya unsur nafsu. Mahabbah ka Allah masih kena make nafsu. Berangkatna kudu tina nafsu. Mawaddah mah nyaah.
Beda. Kau ku sayangi jeung kau ku cintai beda. Tuh jadi hikam dewe nu kieu. Apakah engkau menyayangiku? Oh, sayang. Ai sayang mah mawaddah. Geus eueuh nafsu nu aya nya. Nini bogara yang butut. Geus parenyon ku urang rek dipangpengkeun ngamek. Nini urang piceun nyaranyang teh dasar sia teu nyaho zaman geledug. Tolol kamu enggak tahu zaman Jepang dulu. Aku beli ranjang seperti ini 3 kebo, tahu? Karena kebo ngitung teman. Hayang meuli ranjang teh dulu ngejual kebona 3. Zaman leluhur kita, adikku, Ustaz Cece, leluhur kita kalau pengen beli apa itu jual kebo itu. Lain dengan sekarang ATM. Dikosok kartu ajaib. Dicolokkan bijil duit. Baheula mah kebo. Ayo, saya mau nanya, si nenek terhadap ranjang butut itu cinta apa sayang? Pinter kamu udah geus diperolohan tadi ku saya. Nini piceun atuh piceun. Nyaah. Bari kitu kan. Nyaah. Nah hayang kan gitu. Teu hayang aing mah henteu nyaah. Cara ka pamajikan. Ai keur bobogohan mah euy cinta. Lamun geus jadi pamajikan mah cinta mah leungit. Eueuh asa nu bogoh ka pamajikan jujur. Bogoh mah keukeuh kanu cangor. Balik-balik besar di TV cinggolencengna pan ti Soledad ke kebon kacang. Tong tarik teh ngomong nu kitu. Nya eta, kebon kacang eta teh lebak. Bogoh mah kanu cangor, tong batur dana di jelema. Ulah dikira eueuh setana. Tanyakeun ka barudak putri di dieu. Mantak disebut galak teh anu mah heuh kitu bener. Mun barudak putri tong desa. Lain naon aing normal. Hei, maaf nih para akhwat. Wakil-wakil talqin mungkin dianggap oleh Anda setengah wali, dianggap geus teu beukian awewe. Sok aya ikhwan akhwat ka urang lalenean anu masuk ngeja. Jangan Bu, jangan. Lain naon panana mah ngeunjetkeun. Lamun aya anu wakil talqin sok lalenean jeung awewe sabenerna action aja tuh. Sok imun, sok kebal. Tong sok-sokan kitu moal kuat. Kenapa di Suryalaya? Apa itu? Mau musafahah ke Abah, baris sampai 1 kilometer atau mau makan, baris sampai panjang. Saya katakan, beda jalur. Ih, lu ngomong ya. Supaya ulah dianggap Suryalaya ngarujak dosa. Suryalaya ngalanggar syariat. Saya yang perintahkan, pisahkan. Lain kuna naon panari ngabring bari adak teh. Di tukang ngagesek kana tongong. Alah haneut 2. Ini kaharep eta kikituan. Pancet ripuh teh. Hikam. Salah satu penyebab tarekat sok jadi ngaco akibat dianggap remeh, merasa sudah punya dikir imun. Terus terang, saya sering mengingatkan kawan-kawan, hati-hati kamu. Kunaon Pak Jajan? Saya pernah diundang ngaji di Jakarta oleh salah seorang akhwat dan dia selebritis. Yang namanya selebritis. Pak Kiai tidurnya di kamar ini ya. Nanti minuman saya antar ya. Ai urangna ya teh pan biasa di kampung heeh. Oh, jelema teh bararau lah, betrak-betruk. Candrep urang teh. Pak Kiai ini airnya. Iya. Make gaun malam, gaun tidur anu ipis teh. Di jero segitiga katemong. Nyakalnya naon aya. Lain naonan. Panu kitu mah 5 menit beres eueuh nu nganyahongankeun.
Hati-hati saudara, jangan sok suci saudara. Nu kitu mah salakina teh nyahoan, pamajikan urang teh nyahoan. Indonesia hese berkah teh. Bau teuing ku banjir Cimani haram. Kenapa Allah marah terhadap jina? Gusti ulah-ulah teuing tuh lacur teh da pelem ieu Gusti lah teu matak semplek henteu. Teu lesot sasenti-senti acan Gusti. Teu unger-unger acan. Sakalian ku aing ya. Si borokokok jajan keur meneliti soal zina. Indonesia tiada menit tanpa zina. Jam ini, menit ini, bulan puasa jutaan nu keracur. Kenapa Allah marah? Padahal itu urusan sederhana saja sebenarnya. Bahkan ku si Inul mah disebut vitamin. Vitamin. Dalam diri manusia ada 40 mineral katanya. Haji Ridwan yang bicara teman saya. Dalam diri manusia ada 40 pelumas. 40 air. Darah, air mata, dan lain-lain. Darah putih dan lain-lain. Air khusus yang sangat sakral dan luar biasa. Air mani. Sebab dia berada di dalam tabung khusus. Di dalam tulang rusuk. Mimbaini sulbi wa taroib. Geus lain dina getih. Lain dina daging, di jero, dina tulang rusuk, khusus. Karena itu dalam fikih kalau tulang rusuk patah, tak wajib adus, karena keluar air mani, walaupun bukan dari jalur yang biasa. Satu kali mengeluarkan air mani, mundi senok, ini bukan sedang porno, sedang ma'rifat, hikam jajannya. Berdasarkan pengalaman belajar tasawuf. Kenapa tasawuf loba diledek ku jelema? Torekat lacur. Jinah jalan. STMJ salat terus maksiat jalan. Tak usah dipuji-puji tai. Tanpa menyinggung siapapun ya, saya normatif aja. Termasuk kalau saya pun melakukan, saya pun kena. Keomongan iya. Kenapa Allah marah sampai dosanya pun merambat kepada orang banyak? Air khusus yang kuciptakan dengan ilmuku khusus, orang lain tidak ada yang bisa melakukannya. Dihura-hura, diusrat-atret samarangan. Satu kali mengeluarkan air mani, sasenokeun. Kalau itu dijadikan manusia, itu kurang lebih 5 miliar jelemaun. Jadi sekali mengeluarkan air mani kita, bro, itu kalau semuanya dijadikan manusia, sama dengan penduduk dunia. Masuk ke lubang rahim yang tertutup, itu 250 juta. Sa-Indonesia entah. Nu asup kana rahim, seujung rambut yang gak kelihatan itu kira-kira 250 juta manusia. Jadi jelema hiji dua dibunuh dulu oleh Allah. Bibit yang lain dibunuhan ku Allah. Kakareke jadi jelema hiji atau dua, tilu ge jarang. Itu makanya Allah marah terhadap zina. Indonesia sulit ditebus dosanya. Moal katebus ku ibadah kieu patut moal. Ganti presiden seberapa puluh kali, ganti DPR, ganti undang-undang sekalipun. Sebab zina di Indonesia tidak ada hukum. Ibu jinah ya? Iya. Sama siapa? Sama si itu. Marah enggak? Marah. Mau mengadu? Adukan. Diadukan ke polisi. Baru ada proses hukum. Ibu jinah ya? Iya. Sama siapa? Sama si itu. Marah enggak? Enggak sih. Ibu pengen, dia pengen. Nonsen. Polisi, nih saya di ICIS, Forum Internasional. Itu yang di depan Prof. Mahfud MD, Ketua MK. Sebagai ahli hukum, saya tanyakan, Prof, saya mau nanya, ya ada apa Yai? Nama saya Jen, Sukabumi. Ya Kiai, ada apa Kiai? Kapan ada hukum zina di Indonesia? Sedang diproses Pak Kiai. Bisa berapa puluh tahunan diproses ya. Mau nggak Indonesia mah ya hukum zina? Coba manusianya bagi zina. Hati-hati, tarekat harus mampu mengusir zina.
dengan nur zikir. Sehingga jelema jadi tahayangan. Itu yang saya sebut. Coba kita bertanya pada rumpun yang bergoyang. Ebit giade rumpun yang bergoyang makrifat. Kenapa rumpun terjadi bencana di tempat wisata di ujung genteng di Selabintana? Di kita di sini rumpun yang bergoyang dan di jerona aya nu keur kikituan. Jadi rumpunna bergoyang. Eta mah lain lagu ebit mah geus. Nambah pengetahuan. Hati-hati, dzikir harus dibahas dengan syariat. Ma'rifat, munkarat. Ma'rufat, munkarat, kebaikan, keburukan, kebaikan. Harus tanha anil fasai. Dikir-dikir tapi ngarujak dosa terus. Hati-hati, makanya saya sarankan kepada semua orang yang belajar tarekat jangan lepas dari Nahdlatul Ulama, kontrol ilmu, majelis ulama, fatwa ilmu. Ya. Aduh, tegenahnya. Aduh, sudi nak nagreb teh sok dikakayak kieu cenah. Lain kudu dikakayak. Karena itu mohon doa saya di sini. Ini komplek Putri. Awas, ulah dekat. Tina naon? Power. Pancek setan teh atuh pangarsa. Hari hiji wae mah ti 300 piraku kaciri teh mimiti teh. Heuh nya dipikir-pikir. Pan umit teu di bumi salamina upami nuju angkat-angkatan ka mana-mana atulah. Cek setan. Heuh nya barudak bapak pangnaharkeun cai nya rek ibak mohon bapak pan ngawartos ka kiai mah maneh mah tong ka mana di dieu we sorangan terus ku setan dikelek-ketek tungtungna geus make celana deui make baju deui pangarsa tos di mana tas ieu tah nempok budak teh ya nempok budak jureg naudzubillah min kunaon pasantren hese barokah kieu. Pasantren ge loba zina. Di pasantren geus loba zina. Komo di sekolah umum. Menurut penelitian dari 100 gadis hanya 40 yang perawan. Menurut penelitian 60 sekarang persen tidak lagi perawan. Karena zina di Indonesia sudah menjadi jajanan bahkan hiburan. Naudzubillah min dzalik. Ya, orang teruskan. Al aqwan sabitah bi isbatihi wa mamhuwah bi ahadiyati dzatihi. Lanjut. Annasu yamdahunaka lima yadunnunahu fika. Fakun anta daman li nafsika lima ta'lamuhu minha. Manusia memujimu, mengagungkanmu karena mereka menduga kamu orang benar. Karena itu jangan terjebak. Anda harus teliti terhadap diri sendiri. Ketahuilah bahwa dalam diri Anda penuh dengan kecelaan, kelemahan-kelemahan. Lanjut. Ida mudihu istahya minallahi ta'ala. Mudiha. Al-mu'minu. Al-mu'minu. Hiji mufrad ida mudiha. Idza mudiha istahya minallahi. Seorang mukmin kalau dipuji malu oleh Allah. Terus ayusna alaihi biwasbin yashhaduhu. Jadi kieu, lamun aya jelema muji ka urang, sabenerna mah urang ge teu nyaho ka alasan urang, sing era we ku Allah. Lanjut. Ajhalun nasi man taraka yakina ma indahu lidhonni ma indan nasi. Pang bodoh-bodohna jelema manehanana ninggalkeun keyakinan nu aya dina dirina nganalkeun dugaan batur. Aya batur ka urang muji karena ngaduga urang teh alus. Padahal nu yakin mah ka nyaho urang teh goreng. Lanjut. Teu teh hese nu kieu mah katewak da. Mantak lanjut teh da. Teu kudu dibahas panjang-panjang. Lanjut. Ke omongan nu tadi nyinggungnya. Teu bener ku omongan tadi. Bahkan kita harus jihad menegakkan itu. Kalau negara kita ingin barokah. Wah, aing nyaho nu disebutkan oknum pemerintah. Oknum tentara, oknum polisi. Nyaho. Mun ku aing dibuka aib. Jelema. Di mana ya? Masyaallah.
Ida atlaqas sana'u 'alaika Sana'a. Ida atlaqas sana'a 'alaika walasta bi ahlin fa asni 'alaihi bima Pasni. Asna yusni asni bener. fa asni 'alaihi bima huwa ahluhu. Sanayas pasni. Lamun atlaqas sana alaika. Jelema tanpa kaid memuji kita memang dipuji luar biasa. Tahqiq ainul yakin. Bahwa kita benar-benar layak dipuji oleh manusia. Bagaimana cara? Walasta bi ahlin. Padahal sebenarnya Anda bukan ahlinya di level itu. Pasni alaihi bima huwa ahluhu. Puji kumaneh kamanehna keahlian batur. Cara kamani praktek di dia. Pangersa-pangersa kamari ka abdi ngahormatnya. Di mana batur ngahormat ka urang kudu cepat nyangan hormateun. Batur nu aya diri urang. Mesti balik ngomong teh. Hormateun urang nu aya diri batur. Kamari pangersa ajangan isak cium tangan ka kuring. Kunaon teh? Opan ieu pangkatna teh jeung segala rupana. Lamun cek ajangan jajam, kieu ye. Cek ajangan isak. Jauh, dek tenyo euy cek hate. Kolot ge kadeka. Tatat, sok kitu lieur. Jujur maneh. Kitu teh tu tenyo, anu ge kakang. Les kita tidak mampu mencari dari sisi mana kita menghormat beliau, maka kita adalah orang yang buta mata hatinya. Gilak nih ke orang langkung sepuh ibadahna leuwih loba aya jalan. Jeung nu ngora Anda umurnya lebih muda, dosanya lebih sedikit, hormati belah dinya. Maneh beunghar, Anda sedekahnya lebih banyak. Maneh jago ilmu, ibadahna leuwih loba bener. Kanu bodoh ge si eta mah bager. Jadi orang menang. Lamun cek urang nya si eta hormat ka ieu. Si ieu mah komo ka dewek. Kita kalah. Kenapa habaib banyak yang lamun dicium tangan ngejet? Dalam rangka tidak mau dihormat. Tapi mohon maaf, kalau saya pribadi sih sebenarnya tong dikitukeun lah batur hayangan sasalaman bikeun ne. Tapi ada satu, tangki, tahu tangki? Tangki air, nanti disebutna water turun. Tah terturun. Itu di luar. Aya cairan. Tidak dimasuki, tidak disaluri, putuskan dari gunung. Lalu disedot. Sekian jam, beak teu. Seperti itulah barokah karomah maunah apapun dalam diri kita. Lamun urang dihormat batur teh keur nyedot urang. Eta teh teu kudu dielahkeun, ngan urang balanja ka ditu. Ana kalau turun dari masjid di Suryalaya mau ke majelis Abah teu cukup sajam waktu. Mata kana minang luncat ka pipir. Sebab begitu turun dari masjid geus padahal jelema kieu patut. Dari sini. Kunaon pajajan kadang-kadang gitu. Balanya sieun beak ya itu. Keun batur nyedot ka urang nyedot ka ditu. Ayo, orayan luar leor kasawah. Kita sedang mata rantai. Kade maneh? Coba sok ayo urang teu balanja beak. Kosong ente tangkina. Hikam itu. Tak iya nu bieu hikmahna nomor sabaraha. Jadi lamun batur ngahormat ka urang kudu gancangan urang nenyok naon hormateun ayeuna aya di jeuh. Kang Hamid hormat ka ana, di mana ana ngahormat ka manehna? Pramuka, senior. Sudah berapa penghargaan? Enggak. Bas. Salah satu hadis katanya malam yashkurin
malam yaskurin nasa lam yaskur kena sora anu Allah ieu itu naonan ajengan ditiisan radiator ngalah panas teh malam lam orang yang tidak bisa berterima kasih pada sesama orang yang tidak bisa menghargai jasa sesama orang lam yaskurillah tidak bisa bersyukur kepada Allah artinya ku Allah dinilai siap teu syukur ka aing Allah atuh mending ka Allah langsung syukur mah daripada kudu ka manusia heula apa nepina nikmat aing ka sia teh melalui manusia pajejen disumpingan dihormat ku loba jelema pedah boga ilmuna ti Gusti Allah melalui guru. Awas jangan pernah lupa Anda terhadap orang yang berjasa pada Anda sekecil apapun. Bahkan walaupun kita sudah membalas budi. Saya keur di Pondok Ciberem bareto sok dianteran ku lanceuk Haji Endang di Jakarta. Jeung si Haji Ayah lanceuk kuring teh Haji Ayah. Haji Ayah di mata masyarakat penampilannya tidak dihormati. Lain ulama dan hidupnya sangat sederhana. Tapi nantuna tah. Tapi kunaon saya cium tangan keneh ti ka poe ieu. Gede jasana keur waktu ditipar bareto tiap rek init sok mengyieunkeun sambel. Aya Haji Ayah eueuh. Di mah sambel sakeler, teri sakeler, goreng uyah saples, sabulaneun cukup eta. Padahal harus nikmat. Saya yang bikin rumahnya. Panyekeun imah kuat. Sanajan sederhana. Jangan jajan kunaon kitu, ingat jasana. Bahkan terhadap orang yang memusuhi diri kita, mun aya jasana tong dileungitkeun. Pak, tanah ini tadinya milik orang yang sangat memusuhi saya. Tapi bogaeun jasa inget bareto keur nyieun masjid madrasah diniyah bareto manehna mere kai cingkeuk. Kayu bubututan teh imahna dibikeun ka anak. Saya tidak boleh lupa sampai sekarang. Kunaon saya cium tangan ka manehna. Cek batur aja kan jajan. Saya pakai Land Cruiser, ajudan pribadi, supir pribadi, pakai baju cangklek. Tika pahili di Banjar majeng Pak Kapolres. Si Ibnu ajudan saya pan pakai baju cangklek abu-abu, Pak Kapolres pakai baju cangklek abu-abu. Cek jelema Pak Kapolres, boga ajudanana heuh. Dalam arti gagah jajan. Keur liwat ti dieu. Nenyo aya Pak Usman keur leumpang, guru saya di SD bareto. Cek saya ke supir, stop. Berhenti. Aya naon Pak? Lungsur heula, cium tangan heula. Assalamualaikum. Cek batur ajengan kunaon make kikituan. Moal aya aing sagede kieu mun teu dipepatahan ku si eta bareto. Kita tawari. Bapak bilih bade sareng mobil abdi. Moal itulah pahlawan. Moal Sok kitu tara euy. Awas ente. Marukan eta teh. Ku ayana urang hormat ka sakabeh nu boga jasa, mungkin ngagurudak di luhur ka urang. Ku ayana maneh ngaremehkeun jasa batur, mangpet. Ieu maneh yang jimat beunghar ka mana meuni? Na diri maneh. Sakabeh jelema nu cerum siah inung lurah tah. Lain jelema hormatkeun. Malah letahna sok rada jeprat-jeprot. Tapi ketika dia wafat, saya yang mentalkin Kak. Bari jeung teu ngareunah maksakeun kuring. Nah kunaon? Aing mah inget cing teh kasia paheula rum sia. Keur aing nyieun madrasah ngaganongan keusik ti wahangan keur madrasah aing. Orang yang bisa mensyukuri jasa manusia ngaguluyur ka Allahna. Tapi orang yang kacang lupa kulit, macet dia, apalagi kepada guru. Saya punya teman, tidak usah saya sebut namanya. Ngukur ilmu, sebut saja 3 kali lipat jajan. Ilmuna 3 lipatan. Pernah ketrok jeung guru,
lain yang tahampura kalakah rengang ngupat ngagorengkeun nangtang mula-mula pesantren santrina beak sebab dia senang menerima tamu kan tamu mah enak datang ganti-ganti nu geulis nu menor mau duit seungit beda jeung santri coba bau tikit loleho anu kieu keneh santri ku di papatahan sore isuk bari tara mere duit kolotna kumaha teh sebel ngurus santri lamun lain ridho teuing mah jelema ngurus santri ketika tambah profesi ke bidang hikmat datang tamu tamu rupa-rupa keperluan mulai lupa ngurus santri pernah minta bantuan sama saya mohon maaf ini bukan sedang gibah sedang memberi contoh akhirnya bisnis itu ini sekolah teu boga pesantren teu boga hikmat teu pati juntrung ngaji ka batur embung cicing hanapeun mursid embung ngarasa aing geus leuwih hebat tungtungna resep neangan daun muda geus lah teu kudu diomongkeun daun muda nyaho nu biasa SMP keneh mujihna jadi incu jadi bojo pajarkeun teh cenah sunah rasul da rasul ge ka Siti Aisyah sunah dipaksakeun dia wafat tanpa penghargaan umat tidak menghargai ulama tidak menghargai pejabat tidak menghargai sayang gara-gara sok wani ngetrok kanu jadi karena itu tempatkan kepala kita di bawah telapak kaki guru tuh Kang Haji Waluyo hafaleun bagaimana kontak saya dengan para guru pokoknya cing boga banget titaheun guru kita harus jadi murid yang mukanya banget titaheun guru enak memerintah gitu kenikmatan seorang murid ketika guru senang memerintah kering telepon jang sumohon ajengan kadang-kadang kuat lir orang ngaladosan guru leuwih ti 5 nikmatnya di situ. Urang dionang ngaji ku guru, pedah urang jadi mubalig. Wani keneh narima amplop ti guru. Setan ti mana ari sia. Saya kalau diundang ceramah oleh guru-guru, hawal-hawal rata-rata jejer. Dianu nu ngajina jangan jejer. Ajengan dia kanggo ongkos, nuhun katampi nyangakeun. Gitu. Naon hesena? Ai ajengan jejen pan keur butuh di imah loba hutang nu gawe bayareun kunaon eta lain diterima aing bisa kieu teh ku si eta aku bisa begini bermiliar-miliar jasa beliau moalnya mengajikeun lamun transport saya 3 juta pake kudu diterima padahal saya geus narima miliaran ti Allah hikam lain je kade ente nanaon teh kan kanyahoan da jelema anu tukang cepet narik makanya hoan di mana dia asongan teh cek kos eta kos lubang kana bancet saya sering salaman dengan orang saya berikan amplop tarik oh iyo jago kenyet dia jago kenyet petinju bukan karate mah terbuka ya sudah terus membereskan Az-zuhadu idza mudihu in qabadu lisuhudi bihi musanaa minal khalqi wal arifuna idza mudihu imbasatu lisuhudihi mudzalika minal mulukil haqi hese urang keureuyeukkeun hese melaktekeun maksudna kelas juhud lamun dipuji in qabadu qobad sebab naon sieun mere karena puji disuhudihim asana minal kholqi tapi keras alim ma'rifat di mana mudihuin basatu hati-hati lamun aya jelema dipuji sok mere ulah dianggap si eta mah pokona kitu-kitu we cenah jangan dulu menyebut seperti itu idza mudihuin basatu dipuji mere lisuhudihim dalika minal malikil haq
Sabab eta puji hakikatna ti Allah. Lanjut. Mata kunta ida u'tita basatokal ata'u wa ida munita qabadukal man'u fastadilla bidzalika ala subuti tufuliyatika wa adami sidqika fi ubudiyatika. Yo tuturkan kuring. Aya budak kokoloteun. Aya kokoloteun manukieun aplok koloteun atuh. Aya budak koloteun. Ya budak bubudakeun. Aya kolot-koloteun. Aya kolot bubudakeun. Coba heg 1 2 3. Aya budak koloteun. Aya kolot bubudakeun. Aya kolot-koloteun. Aya kolot bubudakeun. Keun bae lah teu sarua ge, nu penting beres. Babari teu aing nu kitu. Make ilmu naon? Mantek, bab nisbat. Bab nisbat. Cager awakna bari cager hatena. Cager awakna ngan gering hatena. Cager hatena ngan gering awakna. Cager gering hatena ngeri gering awakna konengeun cek kuring baheula kuring mun ngaji sakitu mantek teteh mantek cara bieu arek paham ieu perlu paham nu bieu lamun maneh dibere basa tokal ato ai dibere mere deui tapi lamun batur teu mere maneh jadi teu mere eta ngaranna jelema bubudakeun rek kolot rek budak bodak bobodakeun aya kolot bobodakeun kacirina mun batur mere daek mere batur henteu urang henteu pajakeun teh uyah bayar uyah dalilna kuduna batur mere urang mere eta batur teu mere urang tetep mere. Udah saya dongengkan abah sepuh ya waktu abah anta di Pegatea. Geus eta kudu didongengkeun deui waktu. Batur ngahina bebeakan nyacar bolang, beliau malah mere runtuh. Susah ngalawan aja lemah kieu. Ieu nu disebutkeun manusia kalangkang. Orang bayang-bayang Haji Mahmudin. Kalau sudah seperti itu, manusia bayang-bayang. Geus pana lebur diri, mulai nu kuat. Lamun aya jelema wani nyisi kudi ka salira, salira geus jadi kelas pana, tinggal bayang-bayang. Basariahna geus eueuh. Racunan jelema nyisi kudi tong heran karek 3 poe geus aya bejana innalillah. Jangan bangga kalau Anda mengalami hal itu. Geus teuing atuh teh nyaho kitu geus. Ketika Anda sudah jadi bayang-bayang. Ajengan jajan wani ngomong kitu, pan saya ge boga bukti. Mun nya kudu diomongkeun, mun kadengeun kulawargana, oh ajeje nu mayan anak bapak aing, we salah deui pan daek kabar. Kurang geus diumumkeun di masjid. Euy, uwa lain kiai nu sok cabok gelepok. Saha oka 2 gaplok sakali nampilin batur paeh lain da uwa mah. Geus eureun tina ilmu hizib kitu mah. Keur diajar zikir ngan kade we bisi kabeneran uwa keur ikhlas, maneh ngagogoreng urang, bisi kaletak racun urang, sakitu ngomong teh. Asa teu nemongkeun kahebatan henteu. Bisi urang keur ikhlas, pan butut-butut ge euy, uwa teh diajar zikir, ceuk urang ka masyarakat. Ieu keukeun we. Hayang ngusrukeun, hayang ngajungkirkeun, ngalapor-laporkeun. Kasihan. Nu hiji tepira ku Allah diparengkeun kacugak tungtung kaso di kebon. Kaso, pohon kaso. Ces. Ternyata ada tetanus. Naik ke atas tetanus. Teuing sabaraha bulan. Mun kitu mah langsung maot rada mending. Teuing sabaraha bulan. Ketika dia wafat, kami antar dengan semua santri. Padahal jauh dari sini 2 kilometer. Kami antar ke makam beliau, diiringkan ku santri. Cek batur eta ajengan jejen ka jelema nu sakitu dengkina kalak nganteur apan si eta nu gede jasana.
Allah ngirim pakoh nyeri hati ka aing melalui jelema eta sehingga aing jadi jelema merih teh di nyeri ku si eta. Hikam. Padahal mereka mengakui wah kawalat jeung nanti jelema. Nalika urang diliwatkeun ka nyeri itu man adani waliyan faqad adantuhu billah man adali jelema nu geus boga nilai takwa lah tong wali teuing bisi porno teuing saha jelema anu ngalawanan ka jelema nu geus boga nilai takwa sarua jeung ngajak perang ka Allah perang sia jeung aing di dinya. Enggak lama kemudian mohon maaf ini bukan sedang gibah testimoni istrinya jatuh sakit bisul sawa kau. Atupan anak tika diumumkan bahwa si Jejen geus serajat geus itu macam-macam lah biasa kampungan biasa ijinna ka kiai. Nggak lama kemudian temennya yang satu betung gede. Saya antar ke rumah sakit, saya yang membawanya. Kasihan. Bahkan mohon maaf sekarang masih terjadi. Allahu Akbar. Jadi bejaan jelema gitu nya lamun urang diajar zikir urang silih hampura yuk gitu nya bahasan cek urang ulang sidang. Hati-hati dengan orang belajar zikir. Orang belajar zikir lain saha kadua gaplok, lain tukang tetenggel, lain kurang tukang jurus, tapi fana pada Allah. Ngomong ini didengar sekarang oleh masyarakat sekitar desa ini, Pak, karena ini pakai radio. Mungkin keluarganya sedang mendengar saya bicara seperti ini. Saya bukan sedang memperolok-olok, tapi untuk ke depan hati-hati. Kade urang deui diajar zikir, sok sia rek kahina ka aing, aing dikir pancan zikirna ge maneh mah. Kade ulah waka masang karomat bari can usum. Ya ini dipasang karomat ai can usum. Beton masih kena beye geus digeblig atuh rajet. Entong. Urang mah pan karek diajar. Laras kasawa. Jadi tadi ketika urang narido Allah nu terido, maka dia disangarepan ku Allah. Cilaka. Ida uti tapasa tokal atau eta muni takal man. Pas tadi lah nu kitu teh jelema bobodakeun asar can. Beberapa menit lagi lanjut. Kade maneh lamun mangih dosa ulah sok putus asa. Mun ngalaman dosa ulah putus asa terus. Min khusuril istiqomati ma'a rabbika. Faqad yakunu dzalika akhiru dambin. Akhiru. Oh benar. Ya. Salah tulis itu. Terus lamun ngalaman dosa hanya kal mah kudu dosa teh dicaram ku Allah nan kade ulah putus asa sok aya jelema putus asa kapalang belang aing malah aing mah urang kana dosa we terus ulah kitu atau sabalikna geus teu hayang we ngomean diri teh aing mah tukang dosa jangan begitu bisa jadi dosa yang kita lakukan adalah dosa terakhir dalam arti maut teu mawa dosa bisa jadi lanjut. Kumaha carana berpengharapan pada Allah. Urang teh jelema teu ceureuh, jelema gede dosa, jelema belegug. Kumaha carana eta we rasakeun cacak-cacak maneh belegug, panon beuntak keneh, ceuling adenge keneh, irung ngomong keneh, letah rasa keneh, cing nyaho we bageurna Allah gitu. Terus lamun maneh hayang muncul rasa sieun ku Allah, hanya ibadah maneh ka Allah. Kira-kira jelema pandar urang hormateun gebuganeun. Sakitu we, hau proja masuk. Rubbama afadaka fil lailil qaddi ma lam tastafidhu fi israfin nahar. Ketika Anda mengalami qabdi, jangan salah paham terhadap Allah. Naon sababna? Terkadang penting urang dikobad menang sesuatu hikmah tibatan orang keur dibastu. Hayo gancangan masuk bicara.
Sebenarnya mana nulih manfaat, pasrah. Lanjut, sambung ya. Kalau saya selesai ngomong sambung. Mataliul anwari al-qulub wal aswar. Geus kaharti lah tadi terangkeun ge mah. Sumberna cahaya mah adalah kalbu jeung rahasia diri. Lanjut. Nurun mustaudaun fil qulubi madaduhu minan nuri al-waridu min khazainil uyubi. Nuri al-waridi. Madaduhu minan nuril Waridi min khazainil uyubi. Cahaya anu dititipkeun dina kalbu limpahanna teh eta teh tina cahaya anu dilimpahkeun ku Allah tina pusat kagaiban ti lahut teh ti lahut gaib-gaib teh lahut. Lanjut. Nurun yaksifu laka bihi an atharihi wa nurun yaksifu laka bihi an awsaf. Aya cahaya anu tina tapak tuh tina benda-benda aya tina sifatna. Lanjut. Rubbama waqafatil qulubu ma'al anwari kama hujibatin nufusu fi kasaifil aghyar. Kadang si hati terhenti ketika geus nepi kana cahaya. Seperti terhalangna nafsu ketika kasaib non. Ngalogatan non. Ambuka kasaib kusa kusin. Naon? Kesip oh tidinya kuring alamun aya kalimat teh asup kana otak tara maju kuring cicing mung nipu nah komo lamun digalogatan kalogatan terbuka ai kalimahna kasab ai artina terbuka salah kasaib tina kasib tina kanal agyar makhluk jadi cahaya anu amal anwar kama hujibatin nufus seperti kalbu nafsu dihalangan anakku agyar ku makhluk-makhluk ieu ti Allah kanal teuing di jerona. Lanjut. Geus dihanap ieu mah geus dihanap nu geus dihanap anu tara panjang-panjang. Lanjut. Satar anwar sarairi bi kasaifid dawahiri ijlalan laha anta batadilla bi wujudil idhari wa ayyunada alaiha bi lisanil istishhari. Allah menutup cahaya rahasia dengan ketebalan yang dohir-dohir. Cahaya rahasia dikemas, dibulen, ditutupan anak tayang ya kuno dohir. Ini dohir teh kemasan. Naon teh disebutna dai kresek lah, karung. Ieu makhluk nu katanya teh karungna, petina. Haji peti box yang menutupi apa? Sumber cahaya. Kenapa demikian? Ijlalan lah. Karena ngagungkeun kana cahaya itu. Teu dilepaskeun ku Allah cahayana. Lamun dilepaskeun raja. Kenapa ruh 4 lapis? Lamun salira Allah membuat ruh kita hanya ruh qudsi saja. Badan Anda hancur, Pak. Begitu diasupkeun kana beteng inung, beledug jeung inungna. Pak, berapa lama sih dikemasna di apa ya? Di open. Di opennya itu ruh 1 lapis di open di satu alam 4.000 tahun akhirat. Ente lain jelema gagah apa? Lain makhluk gagah apa? Di alam laut 4.000 tahun akhirat. Tahun akhirat teh 1.000 tahun dunia. Jadi 4.000 4 juta tahun di laut, 4 juta tahun di Jabarut, 4 juta lagi di malakut. Kakarek dipurageun ka dieu, kakarek bisa cocok jeung alam. Lamun qudsi teu dibulen deui teu dibajuan kasahu bikiswatil jabarutiyah disebutna raja ti alam Kang. Jangan dikira semua manusia najan gemel, tukang mabok, jablay sakalipun sarua di jerona maya. Aya rahasia, ngan aya nu balutna dibuka, aya nu teu dibuka, eta wungkul. Talqin itu, kenapa talqin tidak boleh oleh orang sembarangan? Harus ada izin ruhaniyah. Sebab talqin itu membangunkan ruhul qudsi yang paling dalam, yang sudah jutaan tahun di itu. Lain heureuy, lain nyingsieunan itu ngomong teh. Pajajena bisa-bisa we jual diri we supaya manehna leuwih dihormati. Asa bodoh amat. Da kitu tina kitabna, dorok ada kitabna ilmu. Menang saya neangan puluhan tahun kapanggih kalakah dinapikeun.
Karena itu Islam sekarang jadi rajet, jadi lemah. Gudang wali tinggal merek, di Jawa wali tinggal makam abring-abringan. Ya anu rame anak incuna jadi tukang dagang, dagang ituk. Dengarkan orang Pamijahan. Ketika saya diundang oleh Pamijahan, saya kata orang masih kena incuna, cenah eta jangan jajan dengan incu we cenah kaungal-ungal karuhun cek batur. Jangan beben sesepuh Pamijahan budakna kungsi dua di dia. Jangan hanya ganti runayat, wa baruk cing. Saya tidak tahu. Saya ceramah di sana. Hei orang Pamijahan, leluhurmu waliullah. Apakah kamu hanya akan berdagang saja, memanfaatkan karomat, atau akan membangun kembali karomat? Ya. Antum tadala biwujudil idhar wa ayyunada 'alaiha bilisanil istihar. Jeung digero kalawan lisan kamasyhuran. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.